Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, buat subscriber-subscriber dimanapun Anda berada ya. Untuk pada kesempatan hari ini kita Sang Hyang Gedogan akan ngobrol-ngobrol santai. Kanggo ngabahas perkawis kamari camping di Golempang Darmaraja nya. Betul, betul. Kaleresan acara camping eta diikuti ku hampir seluruh channel mistis anu aya di kota Sumedang gitu nya. Anu kaleresan anu dongkap ka lokasi kirang langkung aya 11 channel gitu nya. Nu sapalihna panginten aya wagelan lah sapertos kitu rupina teh. Alhamdulillah, dina kesempatan ieu panginten abdi disarengan sareng Mang Budi Bewok ya. Mantap euy. Si CS Barbar ini ya. Gimana Mang Budi Bewok? Sehat? Alhamdulillah, alhamdulillah. Mang Elan gimana? Sehat juga. Alhamdulillah ya. Pokoknya mah harus selalu sehat atau Mang Budi kita mah ya. Heeh. Oke, itu udah poek. Poek. Karena sehat itu kita nomor satu, Mang Elan. Iya, betul betul betul. Nah, tuh kamari jeung teu milu Mang Budi. Teu kieu kamari teh nya. Memang kamari teh nuturkeun jeung istri saya, heeh. Pas terus jam berangkat dari rumah teh jam 8 kalau nggak salah, jam 8 pakai motor, bawa anak dua saya kan di situ. Kalau atuh jangan dekat-dekat tuh. Ini kan kedengeran. Heeh. Pegang, pegang dulu, pegang. Gitu. Sambil ngerokok ya biar santai. Oh, ini ada rokoknya? Hah? Ada. Oh iya. Kode guys, itu teh sebenarnya saya mau minta rokok sama Mang Budi. Sensor. Cuman nggak enak aja. Disensor atau? Iyalah. Jangan sampai ada iklan. Sensor guys. Pokoknya ya sok. Mana koreknya? Ada tuh. Sebentar guys. Santai, guys. Kita ngerokok dulu biar santai ya nggak? Juara. Panas? Di mana ya tempatnya, di mana? Oh, nya kaleresan. Dina siang ayeuna ieu urang lokasina aya di wisata anu nembe dibuka nya. Dibuka, heeh. Nu kaleresan ieu masih keneh dalam tahap bebenah gitu nya. Betul, betul. Ieu lokasina aya di Ciagung, Desa Desa Mekar Asih. Desa Mekar Asih ya, Ciagung. Ciagung Desa Mekar Asih pokoknya. Buat kalian-kalian ya sok yang suka traveling apa gitu? Traveling, wisata-wisata, oh apa? Foto lah kayak gitu-gitu. Pokoknya sok datang ke sini guys. Tempatnya anjir ngeunaheun sumpah. Ngeunaheun aslina. Mana korek eh? Ada. Oh, tadi kan ngelanjutin itu yang pas, oh ya udah dulu merokok dulu. Iya. Bentar ya guys. Tadi teh sampai kurang teh ieu nya, berangkat jam 8 sama anak sama istri malam kemarin teh. Pas tanjakannya gitu gitu amat kan. Saya baru kali itu lihat tanjakan kayak gitu, nggak nemu lagi. Ampe-ampe motor saya nggak muat, nggak naik, meledak mau kahuru. Mau kahuruan aslinya guys, mau kahuruan motor saya. Betul. Langsung putar balik kanan kan kita, kata Mang Elan kan nelpon, udah aja jangan ke sini, di sini juga gede angin kan, ngegelebug waktu itu kan. Nah itu nggak tahu saya gimana posisinya di sono gitu. Coba ceritain lah dikit, pengen tahu. Dan pemirsa juga meren pengen tahunya guys. Jadi kieu Mang Budi, kieu nya. Salaresna mah sanes bilih-bilih gitu nya, bilih aya nu nyarios atanapi kumaha. Yo acarana gagal mah bukan gagal, sorry, bukan gagal. Acara berjalan dengan lancar, cuman kan kita nggak bisa ngelawan kondisi alam dong. Iya, betul. betul. Ya kan? Alam mah nggak bisa dilawan gitu. Memang pas waktu harita nya, Mang Budi nya, eta angin ngamukna. Ngamukna kacida. Tenda haliber. Astagfirullah, guys. Tenda juga sampai haliber. Tenda haliber, Mang Budi, tah. Hariwang bukan nama tak abdi nelponan kan Mang Budi wayahna wios teu ka dieu ge bahaya soalna komo nyanak murang kalih gitu kan. Ki Sukma Aji pulang. Iya ka dieu tah naon Misan cenah. Oh, umelan ka dieu tah. Ngadarada. Maaf aki. Soalnya ngabibri gitu tah, tiris cenah teu kuat. Da emang teu pake jaket teh si Aki teh. Terus Tirek pulang kemarin teh nya. Ya. Pokoknya anu bertahan di dinya teh meureun nya sesana we harita teh. Masih bertahan di dinya. Nah, kulantaran sampaikeun ka tabuh tabuh 7 Isa tabuh delapanan lah, kondisi alam masih teu acan stabil. Ya. Tah urang langsung ngalih we ke handap gitu kan. Daripada urang ngambil resiko soalnya ieu tangkal pohon, Mang Budi. Tangkal pohon. Kebawa angin rek rungkad. Takut rungkad atuh. Takut rungkad tangkal pohon. Jadi Itu apa? Oh, ya lupa ini. Oh, oh. Kita belum punya itu. Nanti ningang. Iya, oh, bahaya kan, bahaya juga gitu demi keselamatan tim-tim semua gitu kan. Ya mendingan mungkin posisi Mang Elan harus ke bawah dulu, katanya ada info ke bawah ke lapang ya gitu. Terus kan pas harita ge ke bawah, di bawah kan sambil urang teh sambil apa apa ngaliwat oge kan urang teh iya nan jadi miwarang ke orang dinya, ke warga sekitar. Iya. Miwarang teh bahasa Sunda. Iya, miwarang itu apa ya bahasa Indonesia yang ininya yang baiknya? Nyuruh. Minta tolong. Minta tolong. Minta tolong sama warga sekitar gitu kan, minta tolong buat ngaliwet buat kita semua, kurang lebih ada 100 orang kemarin teh kan yang bertahan di situ, tetap bertahan. Dan alhamdulillah liwat datang sekitar jam 9 lah, kurang lebih jam 9 lah kita makan. Kita makan. Hah? Oh, sebelum makanan datang tuh ada yang kesurupan loh. Masa sih? Iya, kesurupan cewek aslina tah, Mang Budi, kesurupan. Oh, maaf, dari tim mana itu? Pokoknya saya nggak bisa sebutin lah ya. Oh, iya, iya. Timnya ya nggak bisa disebutin ya, pokoknya ada rekan, salah satu dari rekan kami. Pokoknya kita juga di situ bener-bener khawatir, bener-bener ketir ya. Reuas, Mang Budi, sieun atuh. Pastilah. Mau mah ayeuna angin gede heuh. Coba kasurupan, posisina eta istri. Aduh Gusti eta alhamdulillah gitu nya. Atas izin Gusti Allah sareng cukang lantaran rekan-rekan anu aya di dinya sadayana urang ngadoa gitu nya sasarengan. Alhamdulillah tah tiasa dinetralisir deui gitu kan. Alhamdulillah. Nah, terus kan ayeuna urang apa? Datang tah makanan. Makan ngariung ya urang teh ya. Pokoknya mah botram beuh. Pedo tah. Ngariung. Saya kemarin nggak ikut guys, soalnya ada kepentingan pribadi kemarin teh. Pokoknya mah pedo tah. Cek Mang Irgi ti TGC mah naon sebutna ge ati maung. Naon cing ati maung? Naon? Jengkol. Mang Irgi bisa aja ngomongnya. Jengkol, tah. Tapi Mang Budi, demi Allah abdi nya angkat jempol ke BTP. Iya. Ke BTP nya, ke Mang Deon, ke Mang Oga ti Astro Officialnya. Iya. Terus ke Mang Kamseng, ke Mang Ahmad, ke Mang Balok ya, ke Haji Sulam sareng rekan-rekan sadayana. Pokokna mah abdi mah angkat jempol. Kunaon cing? Bisa ngumpulkeun channel misi sa-Sumedang tah. Juara teu? Juara banget, mantap pokoknya, mantapnya buat tim BTP-nya. Sukses selalu lah untuk tim semuanya gitu kan. Tim-tim se-Sumedang, intinya se-Jawa Barat gitu kan. Termasuk CRD juga, pengen merapat lagi kitanya. Pokoknya mah good job buat kalian ya. Juara pokoknya ya. Pokoknya harita tah Mang Budi rengse urang ngariung barang tuang gitu nya. Astagfirullahaladzim, naon eta euy? Tangkal pohon murag anjir. Jadi Urang kan di dinya aya acara sharing gitu kan, ngobrol-ngobrol. Alhamdulillah gitu nya urang bertukar pikiran terus apa ngasih masukan, saling mengasih masukan gitu nya, sharing lah, sharing gitu kan, bertukar pikirannya. Sama lain gitu. Heeh. Mantap. Alhamdulillah pokokna mah nya. Tah, acara eta teh, acara camping eta teh kanggo ngajalin sareng mempererat tali silaturahmi semua channel mistis anu aya di Sumedang. Ya tuh guys, betul mantap pokoknya mah kita bersatu channel mistis se-Sumedang, intinya se-Jawa Barat pokoknya ya. Betul banget, Mang Elan. Pokoknya mah waktu harita abdi terus terang ngarasa bungah kacida. Ngarasa atoh aslina tah. Kemarin saya pengen banget ketemu sama tim-tim mistis se-Sumedang. Aduh, pada intinya itu tanjakannya buset dah. Itu apa? Nanjak pisan oi. Oh. Atuh udah ngaranna ge ka gunung. Tapi karek manggih aslina tanjakan model kitu. Ayeuna da lamun misalkan datar mah teu seru atuh, euweuh perjuangan keur urang naek ka luhur gitu kan. Tapi seru kamari, seru asli, seru pisan. Seru pisan. Kayak kapan-kapan mah urang ngayakeun deui acara apa silaturahmi, lokasina engke mah urang milarian anu Nu endah na kabina-bina. Pokokna mah anu nya rata lah jeung Golempang mah gitu nya. Dina segi keindahanana, dina segi pokokna mah tinu sagala rupana weh nya nu saimbang jeung Golempang nya. Betul pisan. Oke guys, betul. Jadi acara anu kamari teh ulah sampaikan ke acara pertama dan terakhir. Nah, iyalah. Weh, nya. Jadi kanggo ngajalin tali silaturahmi teh urang teh kudu terus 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 gitu kan. Jadi pokoknya mah wah loba pisan tanu diobrolkeun, anu dijieun bahan obrolan keur ku urang sadaya di dinya gitu harita. Pokoknya mah seru Bang Budi tah. Ah, Bang Budi coba lamun wah acara harita milu ti awal. Weuh. Wah, euy gereget pisan euy aing, aduh. Meni atuh pisan yuk. Tuur aslina atuh ieu mah. Atuh. Ai sugan teh naon ah. Udah bener ah. Pokoknya mah Mang Budi. Oh, kita oh. Jadi intinya Mang Budi nya, channel mistis menyatukan kita semua, Mang Budi. Alhamdulillah tuh nya guys. Pokoknya mah good job buat semuanya. Sukses, garde milik, barokah, sing sarehat sararea nya. Hayu urang silih dukung, urang silih doakeun, sharekeun sabubukna nya. Betul. Jangan ada dusta di antara kita ya, jangan ada cemburu di antara kita. Oke, pas kita live kita adalah rival, tapi di luar live kita adalah keluarga. Duduk sama rata, berdiri tanpa raja. Juara ya Sumedang hareudang. Hareudang ayeuna mah da aku jati gede atuh. Cukup nya sakitu nya obrolannya. Barangkali. Hah? Cukup ya, cukup atulah keur isukan deui bisa euweuh DP obrolan atuh heuh. Siap Mamang, Ya. Siap, siap, tenang. Oke guys ya, terima kasih banyak sudah menyaksikan tayangan kami ya. Terima kasih banyak, semoga bermanfaat. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan ya di hati Anda. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.